Ka sawah kieu euy karaang ayeuna mah alhamdulillah. Jalan ketingali. Duh, ayeuna mah ngeunaheun ningali lingkungan urang teh euy, harejo keneh kitu. Ayeuna astagfirullahaladzim. Ieu saha? Oh no. Ya si Abah iteung itu teh euy. Ya, coba heula. Bah. Keur naon, Bah? Aduh. Ya Abah keur naon, Bah, idinya, Bah. Pusat-pusat sorangan kitu wae. Teu ngala jukut Mang Duloh. Oh, para gitu. muning di imah para. Oh, Bah, aduh. Uing ge rek ngababad itu tuh di belah ditu. Da pala euy. Ya pamajikan geura geura babad cenah Bah kitu ah sok kitu. Babad ka belah ditu cenah. Pada gelingan gitu. Pan ge ku Abah sabade dibantuan di aritan balana gitu. Tah, Bah maksudnya gitu. Tapi mun tiasa mah kapali ditu, Bah. Ceknya Bah, asli belah ditu mah euy jukutna ge araus. Pan mungkin ditu maju itu dia di heula. Oh, gitu. Heeh, bener bener. Kumaha ya si itu mah? Nek naon aya kunci itu. Cewek tahu we gitu. Jarang katingali. Heuh si itu teh enak mah kemana? Kemana sih itu? Oh, heeh dipondokeun di ditu enak mah ah berarti cing wae di lembur geuning kitu pagaweana teh. Tapi heureun si kabayang. Heuh, Bah. Kade Bah ngabebejaan nya ulah deketin jeung si Kabayan gitu. Ya kan mah mantang mah. Oh no. Oh, eta mah geus waras itu ku Abah teh ah sama. Geus cicing di lembur ulah gaul jeung si Kabayan, si kabawa jeung teu balik gitu. Eta ge budak Mang Apud apa? Apa apa? Si Asep? Apa? Rajet. Ulin wae jeung si Kabayan, Bang. Rajet kumaha eta si Asep? Ah, rajet we kalakuanna teh pipilueun teu bener. Udah heueuh geus si Kabayan mah kitu geus keluarga teh geus arapaleun sikapna teh jeung kalakuanna teh kitu. Bah da sanes teh sono ieu teh bah da pada melan meureun ieu teh di damelan meureun moal beres nya. Oh, atuh sok atuh geura ieu lah mah teh beres lah Ya cik atuh punten ah. Oh, sok mangga mangga mah ka mana ieu teh? Ka bali dia abi, ka Oh, bali dia. siap siap sok. Punten punten bah nya. Heula heula ieu. Bah, bah. Si abah mah. Jadi Ade, kotor bah. ah. Balik. Aduh, teu kunaon sawahna bah? Aduh, sawahna beli ieu. Urang lah ieu kotor. Oh, atuh. Bae, pangbenerkeun ya bah eta sawah da. Abi nya. Punten bah nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok buru-buru geura anggeus kana tah aja. Jual gitu aing ka dieu. Ah. Jual lah. Waduh. Man cilaka we aing mah. Oh no. Bah. Punten, Bah. Kabayan. Ya yang cilaka abah. Eta eta eta. Kumaha jeung ka idep tuh. Jadi kokok idep mana mah kabayan. Murag di. Oh, nya banyak punten nya banyak. Mana ka mana? Tadi tuh buru-buru teuing. Oh, itu atuh. Kela. Naon deui? Geus da ini burukeun. Eueuh, itu mah, itu jauh lah. Eueuh, eueuh. Pan teh kangen ka si Iteung teh. Baca. Iya, tong ah abang ngarit ah. Ya, iya, jing, jing ngarit. Man. Nah, tuh bah. Bade edan sugan maneh kabayan bagus abah. Si Iteung eueuh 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 ayo. Nah dikamanakeun budak teh? Boga budak mau dijual. Maneh teh bogoh si Iteung teh. Mang Duloh, naon? Aduh. Ai sia kumaha sih maksud teh? Aya anak kumaha bukan dinya. Aing teh keur ngoret. Oh. Eh hayang sia naon ih ka aing teh meuni ciga Urang nanya, amang naon ku gulutukan di dinya? Ku sia pan kieu aing di kitu. Di kumaha? Surungkeun sia nyurungkeun. Tuh, dek mah lewat. Pan ge emang dulu ada emang nu ngajol kan ieu nyabak unggul ge. Sia mah nyabak, sia mah ngajolokan. Aing teh. Nah, ieu sampeu saha? Sarba edan sia mah. Sampeu sampeu aing kabeh oge teh teh sawa-sawa aing, da aing mah beunghar sebenarnya mah kikian teh olahraga. Nah, teh eta beungeut meuni. Hah? Ini juga kulit begu menangisit anjing. Contoh. Aing mah kieu-kieu oge, Mang. Laku aing mah. Ah bacot. Ini mah goblok anjing. Awas ya atas sampunya, awas ya mun dicabut tah, awas. Itu tuh aing kabeh ge sawah, kabeh ge nu aing nya. Geus sia maksudna naon tah aing mun kitu wae. Ari amang tara mikir eta cau batur. Anjing kabeh ge nu aing ieu mah. Pangbeungharna dek ka di dieu. Batur tah mah. Cau aing. Mat teh batur. Ari amangna arek kitu wae. Bohong wae anjing. Ini kayak itu sia lah. Yang kor kayak itu. Ya kocok lah. Cakra. Ayo cung-cung gaul. Si anjir goblok. Aduh ya sia wani mah. Kabur teh yang kayak itu. Aing mika tripuhna si eta ih ka aing ciga nu ngajak pasea wae. Sep, duh jukut teh geus mulai teh harejo deui teh. Tah geuning anu jukut teh jo Sep, kudu ditu Sep nya. Nya ka itu Sep, kudu Sep. Abah teh ya sebenarnya gitu. Tah, ieu mah rada harejo, Pak. Ari tah. Ya abah mah arek mere ieu lah. Apa Asep, ulah lobatin ini Kabayan, geus kabawakeun boloho. Lamun teh urang jeung Cikabayan terus papan eueuh atuh batur asup mah. Urang kitu padi si Kabayan mah geuning kebon. Ah, polisi kebon batur. Aya tahu wah. Oh no. Kabawakeun. Gitu. Ini kabawa apa? Kitu abah teh nyaah. Sep. Abah ngalakuin Pak, itu saha Pak? Bisa aya nu keur ngalak sampeu. Aduh. Kabayan? Kunaon maneh? Aduh. Mana erek maok nya? Rasaan, rasaan. Abah mah rasaan. Si Asep kemana? Aduh, nanya tadi Asep. Maneh kok ngajak anak urang ini sebalik itu urang cipadog deui wae maneh. Hah? Oh no. Oh, maksudna naon? Deka mah nyabak sampeu. Ih, tangka sampeu teh hade montok euy. Abah percaya ka maneh maksudna naon ieu? Arek kitu, di tangka sampeu montok make berak naon? Teu percaya abah mah. Hah? Maksudna rek naon engke bisi Asep nurutan pas maneh. Balik. Baik. Kencan balik. Oh, balik. Hah? Balik kencan. Kencan balik balik balik. Dina atuh ya. Nah, maksudna ieu. Oh, urang rek balik ke pas rek ka ditu. Ku amang digaplok nih. Balik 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 hah. Balik balik balik. Ke jalan ke dinya teh. Ih, sok gancan gancan. Awas. Astagfirullah. Bayar sia. Ah, bongana sia bongana. Bos kanan. Kabayan sia. Ke kurang di peang ka imah maneh sia kabayan. Awas sia. Balik budak teh. Awas cek kita ulin-ulin deui jeung si kabayan. Jelema teh balik abah teh. Nah, hirup aing ngan sial-sial teuing. Aduh, Gusti nu agung. Astagfirullah. Tolong. Aduh. Tolong. Aduh. Tolong. Tolong saha wae tolong. Aduh, astagfirullah bujur aing ngait. Hoi, tolong wae bujur aing ngait euy. Astagfirullah. Bayan, mana kenaon di dinya? Sarean di dinya, aduh mah gawe. Aduh, bah hampura ya sancananya. Nah, ari sia teh gableg panon. Bujur aing ngait ieu si usik. Oh, no. Udah, ya Allah, atuh bantuan. Bongana eta mah kalakuan maneh eta teh doraka ti kolot, maneh sok ngarayan ti kolot eta teh tah rasana kitu tah. Eta teh cilaka ti kolot. Heeh, Bah. Oh, da Jadi aing geus erek mau sama si Apun. Oh no! Ya, teh lompat. Kieu nyasar. Aduh. Da maneh mah atuh da loba bejana Oh. maneh geus ngaheureuyan si Abah. Oh. Yang geus Mang Dulo, yang geus Mang Apun, ah yang eta mah rasakeun. Tulungan atuh. Ah, geus ah. Geus mana mah kitu alus cocok. Ah. Soalnya tadi makan we nya. Abah mah sok balik ieu nek para muning parabangan geus ngarit ieu. Nya. Bah! Nya, nya. Bah! Bah! Astagfirullah.